Unik, Dina prak-prakan vaksinasi COVID-19 di Kabupaten Cianjur, para lansia anu sieun ku jarum suntik dipapageun ku polisi jeung pihak kecamatan. Eta para lansia teh dipapagahan turta dibere hadiah mangrupa hayam hirup hiji, sangkan daraek turta teu ngarasa sieun pikeun disuntik vaksin COVID-19 dina hambalan munggaran. Vaksinasi COVID-19 bikin lansia anu dilakonan secara mareng di wilayah hukum Polda Jawa Barat salah sahijina dilakonan di Desa Ciputri, Kecamatan Pacet, Cianjur. Di Kecamatan Pacet, kurang 300 orang lansia di tilu desa anu sieuneun jarum suntik. Sangkan eta lansia tisarieuneun, pihak polisi jeung pihak kecamatan di eta tempat ngalakonan tareka sangkan urek divaksin daek disuntik vaksin COVID-19 ku cara mere hadiah hayam hirup hiji sewang. Tareka anu dilakonan ku pihak kepolisian resort Pacet jeung pihak kecamatan Pacet ngabuahkeun hasil. Sakumna lansia anu satarina senggah tursieun disuntik vaksin pamustunganna daraek dibawa ka lokasi prak-prakan vaksinasi pikeun nampa suntikan dosis vaksin COVID-19 hambalan munggaran. Elis peserta vaksin nembrakeun mimitina dirina ngarasa sieun ku jarum suntik, tapi satutas nampa pedaran tur bakal dibagi hayam hirup hiji sewang pamustunganna dirina daek disuntik vaksin. Horeng cik diri naeta suntikan vaksin teh tematak nyeri, samalah jadi nambah kepercayaan diri. Lianti kitu, Elis oge ngarasa gembira nampa sakadang hayam hirup. Pinggir gitu, ada polisi-polisi, kak ibu kan jadi takut. Katanya divaksin aja, katanya, oh ya tuh takut enggak? Ah enggak, jangan itu teh. Terus dikasih apa? Ayam. Dikasih ayam satu. Maksudnya ibu takutnya takut jarum suntiknya begitu? Iya. Disagiringan eta Kapolsek Pacet nandesken ide ngabagikan hayam teh mimitina mucunghul lantaran masih rea lansia anu ngarasa senggah disuntik vaksin COVID-19. Bukituna pihakna diwogan ku pihak desa jeung kecamatan di eta tempat boga inisiatif meuli sajumlah hayam hirup pikeun dihadiahkeun ka eta para lansia. Kapolsek ngarasa yakin ide mere hayam hirup teh kacida efektif dina prak-prakan vaksinasi COVID-19 duyuk kana target anu dipihareup. Ini kegiatan kita yang ketiga kali ya, kecamatan. saat ini khususnya di wilayah kita, Kecamatan Pacet, itu banyak lansia yang masih tidak minat atau kurang minat dan enggan untuk divaksin. Sehingga kita punya inisiatif, selain kita jemput lansia, orang tua kita yang enggan untuk divaksin, tetapi kita juga kasih dia tanda kasih, ya, kanya'ah, kakolot, artinya sayang kepada orang tua, berupa ayam masih hidup. Nah, syukur alhamdulillah ayamnya ini bisa. Satu tas divaksin dipiharap eta para lansia bisa buka kekebalan tubuh, nggoni ngalawan mangpirang virus, utamana virus COVID-19, diantik itu hayam hirupna anu dibagikan bisa mangfaat. Heri Setiawan, Bandung TV.